Coba makanan asli Oh, boleh. Dari Garut. Oh, makanan Itu asli dari namanya Garut. tolol. Tolol si anjing. Yo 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 yo, barudak, balik deui di channel urang, Sunrex Sun Sun Rexon. Seperti biasa, urang bakal ngareaction video-video lucu, video-video ngakak. Oke ya, tanpa basa-basi, tanpa lila, urang lanjut ya langsung ke video nu pertamanya. Tes ke. Oh, naon ieu? Oh, takrab. Anjing, takraw. Niat rek salto, set, wah, bedak. Ditotong gitu. Latihan deui nya maneh, latihan deui ya. Aduh, rupa-rupanya. Guys, kan nu kadua videona. Oh, terlalunan nyarikeun budak kalau anjing mewek. Alas ya, alas ya. Anjing, karunya. Mewek anjing. Set, hati-hati. Cara menidurkan anak kecil. Eh, si anjing kalah bersin. Bersin eta teu apal tempat euy, jok. Mun keheula tuh bersin, keheula kalem heula. Ke budak geus sare, urang geus kaluar kakarak bersin. Anjing, ieu mah kalah bersin geura ieu. Teskeun video ini selanjutnya nya. Coba makanan asli Oh, boleh. Dari Garut. Oh, makanan Itu asli dari namanya Garut. Tolol. Tolol si anjing. Lain tolol, ieu bule eta teh namina dodol. Tolol kok. Oh, dodol lain tolol. Suka mana wae sia. Ah. Ini ada warna uang. Si anjing. Lain warna uang. Warna ungu, ungu. Uang, lain uang ungu. Tolol, bas bule, bule. Nih, tolol. Tolol. Ku aing sih di bejaan, lain tolol. Dodol. Goblok. Tolol deui, tolol deui. Dodol, si teh lain lain tololnya. Maneh we lah. Lanjutnya guys, video selanjutnya lah. Kumaha Mang Bu, emang bu, bule we nya teh. Walaupun salah tak, teteh mah tetep geulis di mata urang. Si anjing, Aisyah ya. Eta teh lega keneh jalan teh lah make jeung mepet ka sisi. Set set set. Ya itu ku surup sisi teh mah aduh. Maneh, maneh ah. Terus mana wae barudak ah. Lieur ah. Geus ke. Naon ieu? Anjing, fuck you, fuck you. Oi. Anjing anjing. Ya we teu neuleuh. Eta motorna akhlak deh anjing. Nyo aing teh keur kieu teu neuleuh eta teh dia tiang listrik belentar untung di helm, untung di helm. Mun teu helm kana jenol anjing sagede naon deh dia teh wewe. Aing rupa-rupa maneh. Kehidupan teh geus gini. Oh, roti. Pernah teh maneh kieu lu? Ya rek diwakeun naon ieu? Anjing aral bebaskeun kabeh. Padahal pernah telur gitu. Roti set kanunan kanu kopi atau kanu susu. Rek didahar coplok maksudnya teh ya. Rek didahar coplok anjing kesel banget. Nah, teh kesel ngabejakeun tah. Untung anjir teu mawa ieu, teu mawa sendok ieu, sendok skop teh anu gede. Geus bahikeun ka dinya geuleuh gitu sekalian nya. Anjing kesel kesel. Geus geus. Anjing. Anjing, ieu ojol. Wah, tembak. Tembak. Goblok bisa nu. Eh sia ieu anu arorder arorder ojol sia teh. Cing kira-kira atuh karunya si emang ojolna tapi ka nyengled kieu anjing bawa motorna berateun karunya sia teh. Teu balaliknya order teh cik atuh. Ulah nu kararitu anjing order teh naon toren ke nu kumaha tah. Me hese nya kagok tuh dah rupa-rupa maneh nu order karunya geus gede. Anjing galon olahraga. Oh, anjing olahraga. Alah alah. Anjing kabayang goblok. Kabayang eta pamajikanna anjing adat-adatan. Cek aing ge rek olahraga mah di tempatnya gym, lain di imah. Sok galon dipake olahraga. Kan lamun kitu kumaha deui ruksak. Aing ke nginum kumaha. Duit teu boga. Aduh anjing. Rupa-rupanya ah anjing. Yang geus guys, sakitu we nya video kali ini. Next bakalan aya video-video selanjutnya deui. Pokoknya aduh aing asa balelol kieu ngomong. Nya gaskeun, tong poho di subscribe, oke? Sekian ti kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskeun.